Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Jamaah pangaosan rahimakumullah. Insyaallah urang ngalajengkeun materi anu tacan tuntas. Ayat 3 arahan Allah anu sifatna parentah anu upami parantos janten kabiasaan dina laku lampah urang salaku hambana anu iman baris tinemu hirup jeung mang pirang-pirang kabagjaan dunya sareng akhirat. Sakumaha nu kaunggal dina surat Ali Imran ayat 200 ayat terakhir. Allah ngadawuh, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu anu sabener-benerna. Anu kadua parentah ribat warobitu sayaga salawasna hirup salawasna sayaga. Nah, bisanya dibulak-balik sayaga salawasna nah. Dina naon? Dina muqarrabah ka Allah Subhanahu wa taala. Kamari parantos didugikeun makna al-murabatoh anu kahiji nyaeta tetep renggenep dina tempat ibadah teu kaluar tina tempat ibadah. Fokusna atau leuwih khususna para ulama nyebatkeun aribat dina bab salat. Kitunya kamari teh. Jadi lamun orang geus salat cicing di dinya dina tempat salat gitu. Nah, hadis anu dihaturkeun ku Imam Ibnu Abi Hatim, hadis anu diriwayatkeun ku Imam Muslim nu katampiti Abi Hurairah. Urang mengulang heula nya selintas
Sahur Abu Hurairah, Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, ala ukhbirukum bima yamhullahu bihi al khotoya wa yarfa'u bihi ad-darajat. Nah aranjeun hayang dibejaan dibere nyaho ngeunaan amalan anu ku eta amalan Allah baris mupus dosa sarta ngangkat darajat. Ya leres eta padahal nu kamari teh atau poho deui mending poho ngalah dibahas deui. Nah Rasul mertelakeun ayat 3 nu didugikeun ku Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amalan anu kahiji isbagul wudu'i alal makarih. Nyampurnakeun wudu dina waktu anu dipikaceceum. Nyampurnakeun wudu dina waktu anu dipikaceceum. Nah, waktu naon tah? Nu dipikaceceum pikeun wudu ke ditampil heula. Bismillah. Waktu anu masih keneh jauh karena datangna waktu sholat. Nah, lantaran mindset orang bab wudu teh masih dina syarat sahna sholat. Salah henteu? Henteu nya da hadis la sholata liman la wudu'a lahu. Teu sah salat lamun teu wudu. Jadi kaumuman urang moha anu ayeuna ngariung di masjid, kaumuman kaum muslimin ya. Wudu teh dipikaresep sarta jadi amalan utama nalika rek salat. Asanya nya sararea tah acan namahan dina mindset urang ya keur ngaronjatkeun kuantitas jeung kualitas amal wudu ya. Yen wudu teh di samping syarat sahna salat, hal anu utama tina amal wudu teh mersihkeun diri tina najis, tina hadas. Tajigana secara umum asa jarang nepi pikiran teh kadinya teh nya secara umum kaasup urang. Jadi lamun ayeuna urang memahami wudu teh syarat sahna salat, tepikeun ka lamun datang waktu salat, urang ngarasa resep wudu, ngarasa nikmat wudu, ngarasa ngeunah wudu teh darek salat. Talamun ditambah nya yen wudu teh ngajaga kasucian diri tina hadas. Sehingga sapanjang hirup teu pernah ngantepkeun diri sina hadas. Dan waktu-waktu itu waktu yang tidak disukai. Lamun bapak kahampangan jam 8 isuk-isuk pasti ditungguannya papangna hitungan teh
bisi henteu. Rengse papa pasti omehnya. Tapi pertanyaan berikutnya pasti wudu moal. Nah, jauh kene karena waktu sholat. Sararea ta si majarkeun anu keur ngomong geus kitu henteu. Urang bebarengan we ieu mah. Punten dia. Jadi era urang teh nya apakah kita termasuk orang yang ribat? Keun we tanyakeun heula ana. Ya, ieu kakar hiji bab wudu ye. Ya. Lamun geus jadi muasopat karakter entong mah kiih komo BAB. Pusaun hitut pelepes wae dia akan pergi ke jamban kemudian berwudu. Ya. Nah, karena memang mindsetnya sudah nambah bahwa wudu bagi saya bukan hanya sekedar syarat sahnya sholat, tapi menjaga kesucian diri dari hadas sehingga melakukan berbagai macam amal senantiasa berada dalam keutamaannya. Matak eueuh parentahna maca Quran kudu wudunya. Nggak ada. Gitu. Lelempangan, aya parentahna kudu wudu. Teu aya. Ade rek sare aya contona wudu. Aya. Osok. Nah, hareream dalin rek salat rek hees ieu mah. Ya. Nah, hari rek salat pada syarat atuh rek kumaha teu wuduna anu can batal wae. Wudu bakat hayang sampurna eta mah geus umum. Ya, geus umum. Cuma apakah kita termasuk orang yang ribat ketika wudunya hanya untuk salat saja? Nah, itu pertanyaannya. Ya, padahal ketika kita senantiasa menyempurnakan wudu, artinya menjaga diri dari hadas, ya. Allah mere jaminan dipupus dosa, diangkat derajat. Eta nu ngajamina Allah. Lain ajengan nu keur carama. Ustad anu keur nyarita lain. Ya. Da saya eta mah teu bogaeun naon atuh rek ngajamin oge nya gitu. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, Bilal bin Rabah menjadi teladan yang dipertontonkan oleh Allah melalui ketoprak terumpahnya. Kadangun ku Kangjeng Rasul di surga. Ya, ini Rabbul Darajah, diangkat derajat ku Allah. Apa kelebihan Bilal hingga tarumpahna kadangu ku Kangjeng Rasul aya di surga? Ternyata isbagul wudu. Ya, jadi lamun Allah ngajanjikeun mupus dosa jeung ngangkat derajat teh luar biasa. Bahkan Bilal adalah orang yang tak tergantikan sebagai muadzin. Ya. Oh, gantina gitu kan. Duaan ya. Sareng Ibnu Ummi Maktum, Abdullah bin Maktum. Ya, luar biasa. Betapa Allah Subhanahu wa taala tidak menyelisihi janjinya bahwa siapapun yang sudah menjadikan isbagul wudu ya sebagai karakter hidupnya, bukan hanya dihapus dosa tapi ditinggikan derajatnya. Bilal juga orang yang pertama kali diutus ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dakwah ke Ethiopia kan. Padahal non anak belian kan Bilal teh. Urang mah lain anak belian. Nu nugas kieu we lin. Bilal ditinggikan derajatnya oleh Allah. Nabi percaya ke Bilal.
Bahkan dicatat dalam sejarah sebagai gubernur pertama Ethiopia itu Bilal kan. Dahsyat luar biasa. Ya, jadi Allah tidak akan pernah menyelisihi janjinya. Innaka la yukhliful mi'ad. Ya, Allah tidak akan pernah menyelisihi janjinya. Ieu teh keutamaan amal. Ya. Sahih hadisna karena aya ke fadilah amal anu teu sahih. Ya. Tanu kahiji, anu kadua wa kasratul khuta ilal masajidi. Ya. Itu acan atau atos jika anu kakara encan meureunna nya. Akeun bae malah. Kaduhung teu dibaca deui kabeh eta kaluhur. Memperbanyak langkah menuju ke masjid-masjid. Ngalobakeun lengkah ke masjid. Nah, dina hadis kan disebutkeun lengkah orang menuju ke masjid setelah berwudu dari rumah dengan wudu yang baik, ya, dengan wudu yang ahsan. Jadi sebaik-baik seorang hamba menuju masjid, ya, dari rumah sudah dalam kondisi siap sholat. Teu meunang wudu di masjid. Menang teu? Teu meunang. Riweuh hese ke sholat wudu di masjid mah banjir atuh. Aduh kaduhung di pikiran. Jadi wudu mah di jajaman, mentong di masjid. Di masjid sia wudu teh. Teu meunang, mama di masjid mah. Itu. Nah, betul meunang. Eueuh saina di masjid mah aya oge di jaman. Nah, nu utama teh wudu di rumah, sekalipun di zaman di sekitar masjid ada tempat wudu, tapi tetap anu afdol mah di rumah. Ya. Kitu tah lempeng we ti imah teh, nya. Teu kabeng bat turun ti imah bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu 'alallahi la haula wala quwata illa billah. Zikir ya sepanjang jalan. Allahumma ij'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuran wa min amami nuran wa min khalfi nuran wa min fawqi nuran wa min tahti nuran. Allahumma a'tini nuran. Dari lempang menuju masjid. Barang nepi ke halaman masjid, baca apa? Ta'awud ya. A'udzubillahil azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim minasyaitonir rajim. Plus ke masjid baca Allahumma ftahli abwaaba rahmatika. Cari saf terdepan, berburu kurban dengan seekor unta. Salat tahiyatul masjid. Cicing we didinya nungguan, nya. Nungguan naon? Datangna waktu salat. Nah, tiap lengkahna mupus dosa, nabung pahala. Tiap lengkahna mupus dosa, nabung pahala. Luar biasa. Fadilah dari banyaknya langkah. Nuawi aya sababaraha sahabat anu nyuhunkeun widi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalih bumen-bumen nebihan nabawi. Naon tujuanna? Hayang ngalobakeun lengkah. Subhanallah, luar biasa. Nabi maparinan contoh ka urang upami angkat ka masjid miang ti katuhu mulang
kakenca. Jadi nguriling gitu nya. Nah, itu salah satu di antara kasratul khuta. Ya, dan berbeda jalur antara init jeung balik teh bagian tina sunnah. Meunang ganjaran kada tah ngalaksanakeun sunnah mah. Alah atuh anu simpel weh gitu. Nu simpel mah montong salat acan simpel. Teu kudu mikiran masjid, ngarah simpel. Tong make siap teh. Ya, bisi majar kenyarekan. Jadi, lamun hayang simpel, montong salat acan simpel. Batur gitu sarolat baleunghar. Bisa dibuktikan. Situ percaya, malah nu salat loba nu ripu. Loba nu ripu. Kasyukuran, masuk salat ripu aing mah. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, jadi sunnah itu bukan persoalan simpel dan tidak simpel. Nah, da jelema teh kan dibere simpel hayang melar, dibere melar hayang simpel. Tapi persoalan ngait jeung henteu na hate. Bab init ka masjid, ngait henteu jelema eta hatena jeung masjid. Panuju tebih teh. Diajakan teh walaranana kumaha? Sanestu hoyong tebih teu keur jauh imah ti masjid. Jug jeleg bae aya nu nyieun masjid gigireun imahna. Milu Ustad Aib teh salat di dinya. Eueuh. Diketrok balikna teh nya. Ternyata aya keur sila we. Nah, ieu masjid geus ngadeukeutan can ka masjid keneh. Heuh da Ustad di dieu oge ka kuping imamna. Jadi keur jauh tebih geus deukeut imamna kadenge. Matak tong sok make speaker ge ngaji teh. Ya. Nah, ini anu barokah teh. Bukan hanya sekedar mendengarkan. Kade tah. Nu init mah asup ka majelis ilmu nunutan malah tepikeun ka naon? Sorak maungna kaluar. Ya ngagaur teh. Jadinya anger dihargaan ku Allah. Nya dihampura jeung dibere rahmat. Tah dalil anu henteu asup ka majelis ilmu mah najan kadenge can manggih. Dalilna gitu. Mata tong dibahas da eueuh. Dalilna nya lain-lain eueuh can manggih gitu. Bisa aya engke karena disebutkeun eueuh pek aya bisa kumaha teuing. Jadi ihwaqila rahimakumullah qalbuhu mu'allaqun fil masajid itu sangat kuat. Ya. Aya jamaah umroh sajana hayang ngiringan umroh tapi hayang nu caket. Gitu nya ayo cekenglah di Gupron. Bintang 5 grade A. Tati Gupron mah Pak. Salat teh Ka'bah ka ciri. Ciri kitu tah. Tiluhur padadan teh bisikan itu nya. Ada teh gede bedana gengan 5 juta. Ngan cek nu loba duit mah. Ai cek nu teu boga mah. Nah, kan teu boga. Tapi anger ini nya da ngaranna ge umat Islam gitu. Anger we maksakeun hayang nepi. Reng se umroh tawaf sa'i datang waktu salat. Di masjid teh itu. Keur dahar teh ditanya asa ngurangan cekeng be jamaah nu ka masjid. Aya nu teh ka masjid. Nah, usah cenah ada tiluhur ge katawis salat teh ningeureub Ka'bah kaciri cenah Ka'bah na ge. Syekh Sudes ka kuping hotel di sekitar haram mah speaker haram asup ka dinya kan. Tah pentingna connect hate jeung masjid. Seuri we nya urang teh bari ditepikeun harita ge padadan. Lain saking can manggihan hadisna sing saha anu salat di hotel Gupron sakali salat
sarua jeung 100.000 kali salat di hotel nu sejena. Tah can wangi saking hadisna anu geus kapanggih teh sing saha anu salat di masjid kaula nyaeta Nabawi 1000 kali leuwih hade tibatan masjid sejena illal Masjidil Haram, kajaba di Masjidil Haram. Sakali salat di Masjidil Haram sarua jeung 100 kalieun di masjid kaula. Berarti sakali duha di Masjidil Haram sarua jeung 100.000 kalieun di lemur. Tah eta ceking aya hadisna isuk duha ceking mayan 100.000 bagi 360 sabaraha tauneunna. Balik ka lembur bisa haroream duha. Ya, sakali duhur 100.000 kalieun. Tapi hadisna teh di masjid, lain di hotel. Gitu. Balik deui ja. Qalbuhu mu'allaqun fil masjid. Jadi aya keterkaitan eueuh. Nu mata kumaha ye urang ngaitkeun hate jeung masjid. Dari geus ngait mah hatta non sasapedahan, momotoran, hiking dina pikir jeung ati masjid. Supir angkot eureun heula ning di masjid. Nah, pamih jeung aki-aki kalau ngajakan balik kudu urang keur olahraga. Jadi ikhwah fillah rahimakumullah, ketika hate nyantel urang rek indit ka mana sok? Pastinya Pak Haji ya. Red kadaja 15 menit deui adan mun aya masjid mengko bae can adan oge pan kitu ka supir teh. Mau supirna anak mah. Ya kadang-kadang anak urang pan ngabejaan. Pas kedap deui waktu salat bade liren di masjid mana kumaha maneh gitu. Ieu nya nu caket sok. Gitu. Nah, hate ngait jeung masjid. Ya. Dugikeun ka betapa karunia Allah itu luar biasa ya. Dina hadis kan disebutkan orang yang sudah terbiasa sholat berjamaah di lemurna 5 waktu tara kaberangan awal waktu terjaga dengan baik karena dia satu di antara murabatoh ya, orang yang selalu siap siaga ya, menjalankan riba. Saat ada udzur syar'i, alasan yang dibenarkan oleh syariat, sapar umpamanya ya, atau gering, panas tiris, kan teu ka masjid, ya, maka dia salat di rumah sendiri, tapi pahalanya di masjid dan berjamaah. Aya anu teu biasa, biasa ada di imah ya sakitu-kituna we wayahna meureunna, ya gitu ulah hayang nurutan. Ya, jadi Allah menghargai, tetap memberikan reward yang luar biasa. Nah, Allah Ar-Rahman Rahim tidak pernah melipat gandakan siksa kepada orang yang mendolimi dirinya sendiri, tidak pernah. Sok tangan ayat jeung hadisna eueuh. Jadi amal buruk dibalasnya dengan satu keburukan yang sejenis, tapi kebaikan mah bi asyri amsalihah. Kebaikan bi asyri amsalihha apam mudha'afah, tapi lamun keburukan misliha sakit deui we kitu ya. Makanya orang yang sudah terjaga salat berjamaah saat ada udzur syar'i tetap dinilai awal waktu berjamaah di masjid. Tah kudu jadi karakter ya. Lamun teu jadi karakter mah panggih jeung kabagjaanna. Ya. Selalu merasa berdosa ketika terlambat salat. Ya. Selalu. Kan peperihan atuh urang teh mungkin tahapanna naonnya salat urang kan aya anu kahiji mah dolimun li nafsih tanya. Salat tapi nyiksa maneh, aya kan gitu. Datang tapi teu sadar yang aing teh keur salat aya nu kitu. Di dieu aya teu?
Tong ditanyakeun, tanyakeun ka sorangan, ya. Takbir wae teu sadar, Allahu Akbar gitu nya. Langsung ka mana menira gitu ya. Jika nama pernah ngalaman jika kitu jigana ieu mah. Ta eta teh kelompok jelema anu dolim kana dirina. Teh hadis anu jelema salat teh aya anu meunang ganjaran saperhijinya, 1/2 sampai 1/100-nya. Gitu kan? Ganjaran anak teh. Nah, kualitas dalam perjalanan sholat. Ya ketika takbirnya dia menyadari Allahu Akbar, ya, melihat tempat sujud, maka dia mendapatkan jaminan pahala itu. Iftitahnya bener teu? Tanyakeun ka sareng atau nanyakeun ka batur. Pernah maca iftitah pabelit? Nah, jika nama eta teh urang pikir teu sadar, balikan deui. Abi mah pernah matak diomongkeun oge. Nyaan. Ya. Itu. Aya aturan pahili bacaan ruku jeung sujud. Pahili. Ya. Nah. Ada edan eling lah, ya. Edan eling. Ini juga termasuk orang yang lebih besar kerugiannya daripada pahalanya. Ya, aya jelema anu sadar 2 rakaat. Pertama, 2 rakaat berikutnya selang-seling. Dapat pahala dari yang sadarnya. Nah, anu terakhir mah kan orang yang sudah menikmati salat itu nikmat. Full eta mah. Ya. Urang aya di mana? Susuganana melalui proses, ya, melalui proses diri diantirkan pada akhirnya oleh Allah sebagai pribadi yang muqimas shalah, penegak salat, nikmat salat teh, hampang pikiran, hampang hate. Pernah salat gitu keur mumet ujug-ujug plong hate. Pernah meureun ngalaman sakali malah baiklah dipaksa we mah, ya. Asalnya asa pernahnya. Nah, ujung ngemplong gitu. Saking orang konsentrasinya. Allahu Akbar, langsung keur berat sirah teh jadi hampa. Nyeri cangkeng jadi leungit. Anggeus salat nyeri sirah datang deui. Cangkeng nyeri cangkengnya nuturkeun deui. Salat deui ini ya, gura-giru gitu. Nah, ikhwati iman rahimakumullah. Jadi Allah menjanjikan keutamaan itu, ya, pasti adanya. Tetapi semuanya itu, semua keutamaan itu Allah akan memberikannya 100% nanti di yaumul akhir. Lain di dunia. Ngan lamun aya anu hayang dibales di dunia, ajalna lahu fiha man nasa'u liman nurid. Surat Al-Isra ya. Mun aya anu maksa ka Allah teh hayang dibales ayeuna di dunia, ku Allah rek di bere disegerakan. Jadi nalika duhana hayang menang rezeki bere ku Allah. Da bageur Allah mah. Boro-boro nu salat duha nu tara ge sok diberelin. Heeh. Da janjina kitu kan waktu Nabi Ibrahim ngadoa bade ngantunkeun Mekah teh kan. Rabbi ja'al hadza baladan aminan warzuq ahlahu minas samarati man amana minhum billah wal yaumil akhir. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan summa adtarruhu ila adzabin nar. Ya Allah, jadikan negeri ini negeri yang aman. Anugerahkan rezeki bagi penghuninya dari berbagai macam buah-buahan. Yang beriman saja kepada Allah dan hari akhir. Allah ngawalen wa man kafaro, urusan keamanan, urusan rezeki nu kafir gerek dibere. Itunya malah loba keneh anu kafir. Nah, eueuh kaseueuh saya eta mah. Anu iman mah sacukupna rezeki teh. Ya, sacukupna. Nah, ikhwati iman rahimakumullah,
Widai. Jadi kasratul khuta ilal masajid itu keterkaitannya sangat kuat dengan qalbun, ya, yang muallakun fil masajid. Anu katilu intidorus shalah ba'da shalah. Nunggu waktu salat sanggeus salat. Nunggu waktu salat sanggeus salat. Aya nu pernah di dieu nungguan waktu salat lohor sanggeus salat subuh? Cicing we. Moalnya. Nah, lamun ti magrib ka isya mah aya nya. Ya kadang-kadang khususnya malam kemis waktu. Khusus malam kemis. Mun baheula mah budayanya. Pak Haji baheula sampai tahun 80-an masih membudaya barudak jeung kolot mun geus magrib tara barali ka imah. Intidor isya. Barudak na ngaraji, kolot na ngadu bako. Ya, matak asbak. Ngadu bako teh nyaan ngadu bako padahal eusina teh ngadongeng. Ngadongengna bab naon segala rupa didongengkeun, bab sawah, bab ngabeca, bab kuli, ya, bab salat. Itu didongengkeun ngadu bako teh ngariung. Masing-masing boga asbak sewang-sewangan. Nu diududna bako dan kawung. Ya, nah itu sampai tahun 80-an masih ada. Baheula mah kitu pisan aep ya ngarariung. Barudak recet. Diajar ngajina teh lantaran lolobana nadom. Recet. Nah, datang waktu isya ajengan ngagorowo. Adanda. Rep kabeh jempe. Hebat suara ajengan gitu. Jempe nuker ngadu bako langsung ngentepkeun maneh asbakna bereskeun. Masjid bau belenok baheula masjid teh bau belenok. Ya. Jadi ada kebiasaan baik yang luar biasa. Ya. Walaupun baru sebatas maghrib sampai isya. Nah, ti subuh tepi ka lohor tara aya, ti lohor tepi ka asar tara aya, ti asar tepi ka maghrib tara aya. Ya. Ngadadekluk cicing di masjid. Ya. Atawa cicing dina tempat salat teu akur jeung syariat. Dina surat Al-Jumu'ah Allah ngadawuh fa idza qudiyatis shalah fantasiru mun geus salat liar maneh. Wabtagu min fadlillah. Ya. Diparentah naon? Berburu karunia Allah. Sok raih nah fadilah Allah. Matak aya jalma anu teu cengkat tina tempat salatna bari rangga kapendak ku Umar, balang-balangkeun ku Umar. Ya, mal aya rezeki anu langsung turun ti langit, tapi kudu diikhtiaran. Ini, ya, kalawan penuh keyakinan, ikhtiar teh bagian tina syariat anu diparentahkeun menang ganjaran ilitna. Hasil tawakal ka Allah. Da cantang tuh nu diikhtiarkeun sesuai hasilna jeung nu dipika hayang. Cantang tuh. Matak kisah Imam Malik jeung Imam Syafi'i nya. Imam Syafi'i teh muridna Imam Malik. Imam Malik mah tawakal teu kudu ikhtiar cicing di imah ge gitu kan. Itu Allah sendiri yang akan mengantarkan rezekinya. Si Imam Syafi'i ya itu di ikhtiaran mah tidak udah mau kumaha. Ya.
imamna soleh jeung pinter, muridna soleh jeung pinternya. Akhirna mah keluar Imam Syafi'i teh liar. Ngaliwat ke kebun anggur keur panen. Nawarkeun tanaga. Di satujuan rengse panen dibere 2 karanjang anggur. Balik, memeh balik engkol heula ka guruna keur ngabuktikeun ya yen ku ikhtiar mah menang anggur 2 karanjang. Kitunya. Assalamualaikum. Salam ya. Saur Imam Syafi'i ka Imam Malik. Mama mun dibahasakeun ayeuna mah kitu. Alhamdulillah abdi parantos ikhtiar ngiring ngabantosan anu panen anggur di kebun anggur. Tah rengse panen abdi kenging 2 keresek anggur. Anu hiji mangga kanggo mama, anu hiji ku abdi dibantun kanggo keluarga. Kumujeng Imam Malik teh ngartieun ieu murid teh keur nyindiran manehanana. Ya, saur Imam Malik, kaula mah teu tadi gitu ka mana-mana cicing we ngajar. Ya, ieu anggur kalah kanyampeurkeun. Luar biasanya ulama jeung ulama gitu. Aduh. Jadi ikhtiar itu tetap harus dilakukan ya. Harus dilakukan karena bagian dari syariat yang diperintahkan untuk kita mencari yang terbaik ya dengan proses usaha yang benar. Nah, kumaha atuh sangkan urang kaasup intidorus shalah ba'da shalah. Maka liar dibatasi seluruh aktivitas kita dengan waktu sholat. Hartos tuh. Jadi mun urang biasa digawe jam 7 komananya. Maka agenda waktu eureun gawe atau istirahat gawe disesuaikan jeung waktu sholat. Pamakna duhur ayeuna 11:32 urang ngarencanakeun 15 menit memeh adzan geus dina kondisi siap sholat ribat. Maka seluruh pekerjaan apapun aktivitas kita, apapun profesi kita jam 11 15 menit eureun rek anggeus rek can anggeus eta pagawean tinggalkeun. Segera berwudu, pergi ke tempat salat ke masjid ya. Ibu-ibu ngemparkeun sajadah. Boleh ibu-ibu juga ke masjid ya. Tong dicarek cek Nabi teh bisa hayangeun mah gitu. Tapi afdalnya tetap di imah. Nah, ini bagian daripada intidorus shalah ba'das shalah. Bagian ya. Itu. Namun keur iktikaf mah 10 hari terakhir ya di waktu salat ke waktu salatnya benar-benar didogoan ya karena diam di tempat teu ka mana-mana. Nah, jadi membatasi aktivitas dengan waktu salat eta bagian dari intidorus shalah ba'da shalah. Banyak keutamaannya ya bagi orang yang menunggu waktu salat ya. Dina tempat salatna tetap dzikir ka Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ngutus malaikat untuk mendoakan hamba tersebut. Doana Allahumma gfir lahu, Allahumma arhamhu. Ya Allah, hapunten dosa ieu jalma, ya Allah anugerahkeun rahmat ka ieu jalma. Ya, sebarakali doana selama orang itu berada di tempat sholatnya, ya, hingga dia meninggalkan tempat sholatnya atau batal.
berhadas. Jadi lamun setengah jam, selama itu malaikat terus meminta kepada Allah, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah, maka kemudian Rasul menutupnya dengan kalimat fadzalikumur ribat, fadzalikumur ribat, fadzalikumur ribat. Itulah yang disebut ribat. Itulah yang disebut ribat. Itulah yang disebut ribat. Hingga 3 kali. Jadi disebutkan 3 kali sebagai penekanan ya, bahwa hal yang utama dalam perintah warobitu itu, kondisi jasad orang harus senantiasa berada dalam kesiapsiagaan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala apapun situasi dan kondisinya. Kitu tah makna ribat anu kahiji. Lajengkeun ya teh. Datu nu atuh ngadengikeun nu nyarita ripuh. Anu kadua ngajagi teritorial ya, ngajagi teritorial. Nah, seueur oge ieu hadisna dina salah sawios hadis Imam Bukhari ngariwayatkeun dina kitab sahihna ngalangkungan Sahal Ibnu Sa'ad As-Sa'id yen Rasul sallallahu alaihi wasallam kantos ngadabu ribatu yaumin fi sabilillahi khairun minad dunya wa ma 'alaiha. Hiji jalma ribat ngajaga keamanan wates negara, wates lemur. Nu ngajaga wates lemur saha? Rona. Lain rana, rona. Ada bisi salah ya. Rona ya. Wates anu ngajaga wates imah san ribatna nu boga imahnya. Nu boga imah, caringcing pageuh kancing, saringset pageuh iket, tutulak jeung kokonci. Osok ngoncian panto? Osok lamun inget. Lamun teu inget poho. Nalika poho teh dikunci aya nu kalingitan teh di imah. Henteu. Heukeun tong percaya teuing kana kunci teh. Da geus datang waktuna bangsat mah rek kunci na 100 dirapangkeun resot mesti kala kumaha ge. Ya. Itu aya teh ditakdirkeun mah teu dikunci ge malah pantok molongo eueuh nu asup. Tapi nu disebut tawakal teh cek Nabi nya ka sahabat cangcang ontak teh nya lamun diliarkeun terus leungit eta teu kaasup tawakal. Jadi ciri tawakal teh kitu nya mun rek sare peuting kuncian heula, dahareun tarutupan heula, lampu parareman heula, kompor tingali bisi gasna muka. Sunah kadeta teh nya si majarkeun lain memeh hees ngarah ngeunah we keprukan heula kasur teh ulah ujug-ujug. Nah kitu nya wudu heula memeh sare teh kan kitu nya contohna teh osok wudu memeh sare mimitian atuh kan haroreamnya wudu heula malah bade sapatemon oge kan wudu heula tanaga namahan padadang cobaan mesti ngajarkeun henteu ya cing urang cobaan mangga oh.
Boro-boro padadahna teh aki-aki ge namahan tanaga teh ku wudu mah. Nah. Nalika orang menjaga teritorial negara, teritorial wilayah, teritorial pulau, kampung, dia menjaganya fisabilillah karena Allah, ya, maka nilainya khairun minad dunya wa ma fiha, leuwih hade batan dunia jeung sagala isina, sejajar dengan salat sunat qobliyah subuh, ya. Jadi orang kaya itu orang yang daek ngarona, gitulah salah sahijina. Osok di jadwal maning ngarona maning mayar. Nah, lantaran urang teresep karena khairun minad dunya wa ma fiha. Urang lain maneh urang. Ya, urang wajarkeun maneh ya. Orang yang dibayarnya luar biasa, nya menang duit, nya menang ganjaran anu nilaina leuwih hade tibatan dunia jeung sagala isina. Aya hadis nyebutkeun dia mendapatkan pahala terbaik ketika tidak untuk mengharapkan dunia. Kalau TNI ABRI atau TNI Polri itu udah dapat gaji dari pemerintah, geus teu kudu mikiran deui gaji. Bagaimana meluruskan hati dalam sabilillah ketika menjaga teritorial? Aya nu ngajaga laut kan, aya nu ngajaga darat, aya nu ngajaga udara, nu ngajaga lembur di dieu ronda teh atawa satpam. Semuanya mendapatkan keutamaan pahala yang nilainya lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Dalam hadis lain disebutkan ribatu yaumin walailatin khairun min siyami sahrin wa qiyamihi. Ayo mah ngajaga teh sapoe-sapoting 24 jam ngajaga lembur. Ya, kayak bulan puasa loba kan jamaah teh malam pertama sarolat kabeh. Barudak mah sapedah leungit 2. Senang leungit 10 pasang, riweuh kan? Maka DKM mengatur aya barudak urang anu ditugaskeun ribat. Ya, ejeung salah satu di antara pengurus DKM. Eta teh lain keur ngahina. Tapi keur ngalaksanakeun parentah Allah warobitu. Jaga. Sok anu ribat, cicing mah ngajaga senang. Ya. Kagiatanana ngajaga senang, tapi ganjaranana ya sarua jeung puasa sabulan campleng plus tarawehna. Jigana da lalaptar kayak KDKM-nya bulan puasa. Sapeuting urang bagian ribat euy. Ya. Jadi khairun min siyami syahrin ya wa qiyamihi. Luar biasa. Iulah ngerasa anak urang dihina. Mah jati imah teh digiringkeun teh ngarah bisa tarawih berjamaah. Kalahkan dititah nungguan senam belegug DKM teh tanu beledug teh nu keur ngomong kitu. Nu belegugna teh. Nya. Iraha sanggeus apal hadis ieu. Kamari mah anggar urang miluan ngomong kitu lin. Belegug DKM teh budak geus sudah berjamaah lin dititah nungguan senam. Ya, bakat tingkul sieun leungit senang dikunci di gamlok nya harga senang 8.000, harga gamlok 20.000. Leungit jeung gamlokna sabaraha rugina? 28.000 ta rugina teh. Bakat tingkul sieun leungit senang di gamlok, harga gamlokna 20.000 dieu jelema. Maning geus berbagi pahala lah gitu. Aya jadwal ribat. Wa in mata jaro alaihi amaluhu alladzi kana ya'maluhu. Mun maot keur ngajaga teritorial ya, maka akan terus mengalir amal kebajikannya,
apapun kebajikan yang pernah dia lakukan, apapun kebajikan yang pernah dia lakukan, terus pahalanya mengalir, tidak berhenti. Dalam hadis lain disebutkan, yumna lahu amaluhu ila yaumil qiyamah, terus mengalir sampai hari kiamat. Ya, luar biasa, Pak. Kemudian wa ajriya alaihi rizquhu, terus mengalir kepada dia rizkinya. Jadi rizkinya gitu eureun-eureun. Ya. Ganjaran amal hade terus ngocor, rizki ge terus ngucur. Ya. Nu terakhir wa aminal fattan. Dalam hadis lain wa ya'manu fitnatal qabri. Allah menjaga keselamatan orang tersebut, hamba tersebut, keamanan orang tersebut, ya, al-fattan, dari fitnah. Dalam hadis lain, fitnah al-qabru, fitnah kubur. Ya, jadi Allah yang mengamankannya. Jadi ketika ditanya man rebuka, Allah, ya, anu menjadi pendampingna, nu jadi pengacarana ya Allah, gitu kan. Malaikat ge mah bisaeun ngalehkeun Allah mah nya. Gitu. Jadi ketika dia ribat tapi lurus hatena fi sabilillah, ya. Semuanya dihargai oleh Allah dengan penghargaan yang luar biasa. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, rupi nama cekap sakitu hatur punten anu kasuhun. Insyaallah mudah-mudahan tepang dina sasi Desember, ya, sapoin deui wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah, itu poin yang ketiga. Mudah-mudahan urang sadayana kalebet jalmi anu ku Allah Subhanahu wa taala ditunaikan janjinya sebagai hamba-hamba yang senantiasa bahagia dalam berbagai macam kehidupan dunia dan akhirat. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.